Teh can ngadamelnya teh ieu tah ieu sing teh ah gile kene lah. Ai gomong nama itu teh bikin ngalah sabaraha gombong teh. Di akutaneun teh nu maya dongkap sabaraha ka dieu teh 3 sareng 2 5 itu meureun sabaraha da 11 sadayana teh sabaraha gombong. Bahala pami ieu tah anu 3 bara 3 5 3 meter 5 cm. Nu tisuk. Pami jebrakna disamikeun kumaha bah nyobian we. Samikeun. Insyaallah ku Allah dipangdabakeun. Keun urang milih tisuk nu banter. Nya, gamir ieu nya. Tah seperti ieu tadi. Aduh. Tisuk gamir sanes mah. Tisuk gamir ieu mah 200 ribu teh. Mantap. Oh. Cepet. Dua. Ieu berapa meter Bah? Rusak nomor saya. 27 mah abah ieu mah. Oh, nu abah itu nya. Mun, ieu mah sadayana ge tah tisuk mah hiji. Cek abah nu 272 teh nu mana kamu teh? 4 naon teh? Oh iya 27 teh. Mun eta 27. Tah ieu mah Ieu mah nya. Tah ieu mah grup takos hungkul tah nu aralit ning tah. Mun. Ieu caruh hungkul sadayana ge ieu mah. Tah ieu mah nu abah sabaraha hiji. Tah ieu berikut ieu tah. Mun. Tah ieu. Tisuk sana. Tisuk ieu mah. Tah ieu rencang nu Kang Dede ieu. Oh ieu teh. 32 teh. Oh, sareng si Haji teh ya. Mun. Mantap. Si Haji teh 25 ini teh. Tah, tisuk teh kedah tisuk kitu. Ngan eta mah pupus, pupur tuh anu mesin teh. Tah ieu kapancir tadina tapi da teu parah gitu. Eh sabahan sareng nu ku abdi teh bah. Mun sabahan eta mah. Bedanya beratnya gitu. Geus rek karena sakitan barungbungan. Kang barungbungan karena sakit cenah Kang. Kumaha ieu? Angin hideung karak teh mah sadana ge. Angin basuki jadi. Jadi gaya ieu sih. Aduh. Kayu sabaraha hiji mah abah kini beda. Kamari teh masih 11 galar. Kamari teh. Kayu hiji, 2, 3, 4, 5, terus ku Kang Aton 4, 9 beureun. 10 tiang hiji. Aman hiji deui. Iya teh aduh ieu pisitan ieu Kang Ajo ieu. Begitu mah kedah kaleper. Ieu Kayuna teas, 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 teas daging jadi banol karena kuletirna. Terus suren yang kedah ngempladan. Nah, leuleus nanti suren gitu. Gitu. Ai bangsa ieu mah teh sami wae model bicara tisuk. Tapi da tiga teu kilat ka tisuk mah kitu. Tisuk wae nomor 1. Nya. Di zaman dahulu ge nya mah. Setelah Tisuk. Ke warung bunga iya alus ya. Wah, mari barang jeung warung bunga. Awon hipu. Hipu. Hipu nya. Pu. Eleh ku kalecer. Gilap-gilap itu ge ngalih. Ning kene pua-pua. Jadi bajegar mah nya. Salam. Iya teh papalaannya. Kedah kayu teuas, lengkeng saya. Badua papalaan. Papalaan saya. Aya di makam garin juga. Oh, di makam nya. Kata mah papalaan geus papalaan. Jadi kedah saimbang kitu nya. Ibu teh ulah babari ieu pan babari duplek. Itu nama keras namanya. Nya. Di bumi itu aya nu mana bah di bumi bah nya. Teu gaduh pisan. Seep. Nyeepkeun we Kang Ede kamari. Teu aya teh can ngadamelnya teh ieu tah ieu sing teh ah ieu kene lah. Ai gomong nama itu teh bikin ngalah sabaraha gombong teh. Di akutaneun teh nu maya dongkap sabaraha ka dieu teh 3 sareng 2 5 itu meureun sabaraha da 11 sadayana teh sabaraha gombong. Bahala pami ieu tah anu 3 bara 3 5 3 meter 5 cm. Nu tisuk. Pami jebrakna disamikeun kumaha bah nyobian we. Samikeun. Ya bisa wae nya. Misalkan abdi teh mesennya koyong abdi ye. Heeh, ulah diteroskeun lah. Teroskeun kita. Jadi siap. Kang ayeuna anu berehanana gitu cek kasarna mah ieu berehanana. Heeh, nu kitu nu andalanana gitu. Siap. Mangga. Abdi mah bah hoyong. Asa boga kebobolan tetep kitu gari teh kamari. Walah sok. Kolcer 22. Urusan rokok. Ayo Bang, mangga. Kolcer 22 tapi yang anu marka kanten ieu mah rapna teh. Resep begitu abdi mah. Ih, aya di abah ku cek kulkul tah eta teh nu abah. Heeh, mah aya nu kitu mah. Eta teh nu abah. Bisi ih ente mah teu inget tadi teh teu Teu terang abdi mah hayang nu kitu. Kedah ka murangkali. Tah. Ka Andi nu gaduh si Becang. Jelas eta mah teu aya asongan. Tah, ieu rasa begitu mah anjing. Tah, Wacana itu dua-dua. Tah murangkalihna ayeuna uih geura kek wengi. Tidak balan abah mah ya. Sanes tah mah. Sanes. Gamelan kolecer teh sawak tah mah ti simpang. Tuh, Ngan teu aya coba asongan. Geus kitu we. Minggir angin badak teh kalah ka minggir. Torok-cok. Kalah kepejet buntut. Oh, gitu sanes mah mah. Ya. Terus gigir pada gigir teh rarawi nu kina teh banyak. Henteu ieu mah. Henteu nya. Henteu. Ari ieu mah deh anu ieu anu naon teh. Anu anu main Dangan dua-dua kolecer ge. Nya abdi mah kitu dua-dua paling ageng 2 kilo palingan. 2 hiji 5 di bumi ge meureungan. Wah, tah sedeng eta mah. Heeh. Tah kedah ka murangkali. Itu anu di imah anu nang mang teh anu aneh. 2 hiji 5. Eta mah gubiuk aya kerep aya asup ngabet eta dua nu 2 hiji 5. Itu mah istuning teu aya asongan. Ngan duka tapi teu acan ngabaung tah kolecer. Duka bade ngasong, duka moal kata mi jarang pan kokoleceranana ada mau tebih mah kitu. Nah, eta sebetulnya eta we dina YouTube aya. Nya. Nya abdi ge ningali dina YouTube usaha we. Mantap dina abdi. Na YouTube teh Kang ningali teh na YouTube entak langsung ka dieu cenah. Ah, Oh. Among we teh na lah. YouTube abdi teh di konspir di end. Di end we happy si abah teh ah saya langsung. Jadi kan ada upami hoyong bebeng gitu mah polana teh usah naos 3 meter ulah ageung teuing rubakna. Jadi sami bebeng kok itu. Insya Allah tong tong ieu teuing tong teh tong tong lebar teuing dina upami lebar teuing mah suarana buyar. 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 Komo ayeuna katungtungna. Jadi kudu nyiripit nya. Sesuai teh anu teh cek. Jadi kolecer mah. Jadi Hampir bener. seimbang gitu. Suara kolecer teh kubuleun mah Tengker. bener gitu. Tengker teh nya. Nya. Udah resep nih. Bapak mi ieu pinggirna sakieu paling ka dina salit ya, anu salit pisan meureun. Iya. Teu banget pisan. Paling dalapan lah, dalapan salapan jadi. Salapan di dalapan kalau jeung. Mun itu ayo hoyongna kitu mah. Sok siap lah jadikeun lah. Siap. Kami eta saya bahanna teh eta. Bahanna saya eta. Bisa tangan jadi di tilu-tilu banyak. Rupina kana kitu. Tapi lebih saya kena kerep aya asong ayanya banyak kudu komplit. Kedahna mah. Heeh. Eta itu ge sur rencangan anu ka bumi. Ah, cenah ieu mah. Aya bahan klang ini ge masing kapan masing. Ya cik can kacobi cek kocer ngasur abdi teh. Waduh. Udah bener-bener tatangerna cenah ieu mah de. Sur rencangan teh hate di. Ya tuh. Dangdanan aku bener-bener ieu mah teh. Kamari oge Ngomong ieu mah. Sami kieu taruh urang simpang ceng pos seueur nu ngadamel kolecer di simpang teh ceng teh kitu nya. Make ka dieu. Kepercayaan mah. Buka atuh. Kepercayaan. Tah model ieu kan de ku abdi rek dipaut deui ieu. Lamun hayang sarua geus ieu atuh ka de. Mun hayang panjangna sami sareng itu mah. Ieu dulu. Eh ieu tinggal ngalaan saalit ieu mah tuh. Itu ulah. Nya nya nya. Itu ulah dibawa deui ka tungtung mah itu. Da ngewa sabenerna mah kolecer mah ge. Lain bohong, Bah. Bebeng teh jadi. Bener, boh. Aslina. Beres mah. Itu nu tilu-tilu karena ieu yang beda hiji yang tapi satangan gitu, Pak. Ya. Satangan. Tah gini Kang Aton. Ini di chatnya, Pak. Ini di chat. Oh iya. Itu jadi agul wae itu aduh sok areranya teh. Kumaha agul teh aduh bah cenah. Abah teh ngadamel kolecer teh jadi sesuai sareng kahoyong abdi cenah kitu. Oh ceng nuhun ai Kang e wong kitu nya. Cacak-cacak can katong gitu ngomen teh jadi aduh. Ah. Sok isinnya banyak. Ararisin sok sieun gororeng kolecer teh. Jantan mah. Eh kesenior mah. Iya tapi ai kita masalah kolecer mah dangan ku tukang bisa ngabet. Ya. Ganyoraan mah teu bisa. Uang kere survei Suara mah. nama ku angin namanya. Ya, suara angin gitu kumaha we. Di bumi ah teh. Nya bah. Urang bari ngopi, pan bari ngopi. Cek cek cek. Kang ka bumi sareng. Siap. Sareng. Ngoloan wae mah. Urang ieu urang culik deui maksudna. Urang culik. Ayo yang ngoloan wae mah.